Cahya sesekar ningwang cakaya gilang gumilang Murah cahya sesekar ningwang cakaya gilang gumilang Waduh Cahaya gilang gumilang Ya tenan naon eta mah kumaha Kakang Semar bae. Tak kitu nu. Nyangakeun Kakang Semar, mangga. Mangga supados peureumkeun eta soca teh. Urang sami menekung kanu Maha Agung muja brata Kahyang Maha Sukma. Laras Kakang Semar. Nu mawi kaula cepan oge kaula teh hayang nulungan anu jadi salaki. Bisi ti kebrus kana jurang katunggaraan buktina dina waktu ayeuna wibawa komarana teh geus morosot ku ayeuna ieu kajadian. Sae mangga. Semar Badranaya watek wantos dudu wong samanea kagungan aji danar-danar watek danar-danar watek aji danar-danar bisa madangakeun manah ingkang peteng kalayan bisa aji malih warni. Iya inggih. Saciduh mah tu sakecap nyata weruh sadurung winara basa weruh. Ieu Dewi Srikani leungit diri sayakti ilang warna nu sanyata jang elek jadi hiji satria gandang pertengtang nur cahya sesekar ningwang cakaya gilang gumilang cahya sesekar ningwang cakaya gilang gumilang waduh cahaya gilang gumilang sing sakali-kali mah Bapak abdi salinan nya ulah rojong aing teh panasan Bapak dewek hayang di salinan cing atuh palaksanakeun kan jadi salin cenah jadi oray. Kade ulah kapangaruhan ku jalma nu mode kitu. Aya kasieun kade ulah kapangaruhan. Mangga sun Kakang Semar. Iya nun bu cepot waduh Diki Chandra we nya Kang gitu-gitu teh kieu teuing mah persis Diki Chandra wah beres eta mah ai Diki Chandra teh tukang baso geuning di payun rorompok artis Diki Chandra mah selebritis da tukang baso hareupeun aing Diki eta mah Diki Yoyon Diki Ijo atuh teh mah alah malihan kasepna oge kulan langkung ti Juragan Arjuna tah pada pertengtang ieu mah engke upami parantos sumping ka itu Juragan Arjuna nuju rerenengan teh api-api we bade ngalamar putri gitu sawios ku abdi urang eusian ilmu pameletna mah supados eta istri teh jadi bogoheun ka salira. Aduh. Ya, politik kolot mun bika kitu. Jero atuh. Jero. Dola naon bapak urang teu sangka euy dalem. Pangalamanana dalem. Di padayagan masih aya. Lain aya ka batur mati geura dewek ditampi kuda. Sugan sakali nulungan ka aing. Cing teh Pak, cing abdi ciduhan ye supaya ku awewe ulah ditampik teuing, ceprot di ciduhan. Anger datang ka itu teh kalah dibuburak aing. Ai ka anak mah da moal. Duh. Eserek nerang. Sumuhun tah kitu kulan. Sarana jeung katang tuanana maksud bade ngalamar we. Di mana cenah teh? Di hiji padepokan Kakang Semar. Padepokan teh ta perbatas antara Astina jeung Amarta.
tadinya aya padepokan teuing saha ngaranna panitana teuing saha eta awewena tah kitu maksud bade ngalamar kitu tangkena putri teh bakal kersaeun ka salira margi kasep salira langkung ti Juragan Arjuna. Juragan Arjuna mah kagungan ilmu Arjuna telor. Juragan Arjuna mah ieu Arjuna telor bapa dewek mah lain Semar ngenog. Ngan ngapeskeun ka kolot teh. Nah rada tiis. Sia tuh ulah diomongkeun teuing nu kitu mah. Wajar ya 10 sakali mah deuleu. Wajar aja jelema ya Kang. Tah paurna di dieu teh kitu aing mah. Paurna teh. Timalan keke. Setiap kaula genti wujud meureun ngaran ge kudu digenti. Oh kan tenan. Cik anu payus lah. Kapan salira teh putri ti Pancala. Ti Cempalareja. Tah kumaha upami eta campalana canak pi namieun salira teh Bambang Campalasuta. Campala teh kudu jeung kecerek atuh. Heuh apan cepot kecerekna. Keun atuh dewek meureun karataganana. Heeh. Yang sakira-kira siling dagang kulkas mah geus tong diaromongkeun cicikan. Boa euy salah init-initan nu teh. Naon? Teuing euy didengen-dengen teh euy rada tiis aing jeung siling heula. Sia anu bawa apes teh ah. Tah, piraku teu percaya kana larangan bulan. Oh, petak kudu ngitung deh kitu. Ah eta mah dihubung-hubungkeun meureun. Dikait-kaitkeun. Heeh, dikait-kaitkeun. Nya. Beda deui cek. Pinggaraneun kaula teh Bambang Campalasuta. Campala teh torok-tok gitu. Raden Putra Bambang Torok-tok Suta. Halus tah torok-tok teh. Atenapi Raden Putra Bambang Torok-tok oleh-olehan. Nu munteuk nu montok beuki jari-jari. Jauh jang. Jauh. Dijauhkeun kalah beuki sedih sia teh. Nah. Nya aneh dek euy. Biasana mah dewek teh tara gagal. Aduh. Ting asiana ga reuleuh mun ka aing. Nu montok aya di Pangandaran. Tah kitu nun, hayu Kakang Semar. Kumaha lamun sampean milu? Sumuhun mangga. Namun panginten dunungan teh bakal benu ka kaula sawios. Kaula nu bakal tanggung jawab kana kasalamatan Kakang Semar. Nu penting mah ikut. Saha teh kakasina teh Pak? Raden Putra Bambang Campalasuta. Campalasuta kade poho dola ingetkeun tah. Tuliskeun kayaknya. Oh, sabab ieu teh lakon anyar euy, kade. Aduh, ampun. Hayu Kakang Semar. Jadi api-api nama kura terek ngalamar eta awewe we. Tah kitu. Kumaha hoyong terang jisim abdi tinakan Juragan Arjuna engkena. Hayu urang lumampah Kakang Semar. Mangga 6 ti heula. Tatanyakeun jalan-jalana ku sampean. Mangga sijang urang lumampah jang sae. Mangga. Ayo jang. Sumunda upami angkat nyalira bari istri makulan angean istri da puguh nami-nami istri leutik ringkang gede bugang onok lengka ai kieu matos katinggalna pameget papan bebas nu mawi kitu da bala ayo sae urang sami lumampah abdi teh ieu teh da rusuh ti ditu teh teu tiasa bebekalan heula datari apan dijamin ku kaula ayo hayang jajan naon maneh di jalan ai kitu onaman ulah ai tos papaitan mah
nya Aika resep kana baso ayam. mung ulah waka jalan kadinya we kulan diharangan ku Kang Sarman nya kedah mayar wae kayaknya moal jeung kaula bagarayu nya urang olo we ca utitna semua permios lah Sieun ku Kang Sarman. Arjuna hampura kaula lain nganung harti kaula teu satuju nyeri dipangnyanungkeun tapi ingis nu jadi salaki pinangih jeung marbahaya da yakin ti ayeuna keneh wibawa jeung komara nu jadi salaki geus luntur Sumuhun. Nabi bawa we kulan. Kakang Semar kulan antos ka Allah. Sumangat pati bang sulaksana urang berjuang wanita korban jiwa Susut etararai. Allah. Allah. Coba. Duh. sanes sekarang kalakuan haji dada Eta luak teh. makam-makam Eta luak. Eta luak lieu. Leret balik kale. Lapor balik. Didikan di pawana